Anu salajengna mau selawat seueurna 111 kali. Kamu naon ngalempengkeun ha? Ngalempengkeun ha? Upami jalan lempeng jalan naon anu eta? Ngan jalan naon? Lempeng teh ngan raoseun teh nya tere deui mah lempeng mah. Benten jeung jalan bulak belok ya bala logak benten. Terarawasnya, kami lempeng, kilometer sekian, kilometer sekian, lempeng kena hatena, suara ngalempeng kena hati, kalau Rasulullah ngalempeng kena hati, kalau Allah subhanahu, ngalempeng sholawat, jadi lempeng hatena, gitu, ente bulak belok, ente logak, ente tijali kusruk, tijali ke hati lebih bahaya tibatan tijali ke suku. Ya. Kumaha cenah tijali ke hati. Kieu tijali ke hati teh. Pokona mah aing panggelisna mah salamur ieu mah. Eta teh hatena tijali ke. Hah? Aing pangbeungharna mah di dieu mah. Aing pangpinterna pokona di lemur ieu mah. Eta tijali ke hati. Tijali ke hatena. Alhamdulillah himin. Kali. Aing pokona pang getol nama. Hah? Pang kasepna. Pang nama? Hah? Pang aingna. Pang alusna pokona. Sora aing pang alusna pokona. Nah eta tijali ke ha? Eta tijali ke. Jadi tetus. Telempeng atau eta mah. Tisungkruk disebut nanti. Nah. Iya orang lempeng ke hatena. Ulah bengkok katanya orang lempengkeun nya siap dilempengkeun supaya nepi kana tujuan urang jadi jadan jalmi anu lempeng hatena mah ibu tara dugikeun ka ayeuna nganggap batur bodo tara nepikeun ka nganggap batur goreng tara nganggap batur salah tara dalempeng teh hatena ka Gusti enggak bisa eta naon sama salat hiji jalma moal ditarima lamun masih kene salatna moal ditarima ku Allah lamun masih kene nganggap ka batur goreng aing mah pangalusna mah oh berarti sia mah bebegik sesolatan atuh kitu mah jadi ciri salatna ditarima hiji jalma cirina teh nya eta lamun manehanna geus nganggap alus ka batur ciri ditarima. Jadi tarima geringan mangga urang dikir bari peureum. Ingat-ingat, cenah naon? Ingat, hah? Ingat-ingat ka alusa? Heeh, geringan asal mangga gitu. Asal kitu heula memeh dikir teh. Loh. Tah maca selawat teh coba bari ingat-ingat ka alusan batu. Eta lempeng atena, terutami ngemut karena jasa karena jasa kasayan perjuangan pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya, kada mesti tejali ke hatena. Jali ke. Haluskan. Haluskan urang jeung batur mah tak kade eta teh. Tejali ke. Ya. Pangan. Wassalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Wassalatu As-salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.